Ulah bakal diluluh da sore kene. Anamin guru magelaran Kembang Gadung hiji lagu anu ngandung maksud luhung rumpakana ngemban makna anu jembar hariring dangding ngais arti anu penting. Kembang Gadung implengan haleuang gambaran wirah macarita guareun sajarah perjuangan salah saurang jalma ngelawan kerja paksa dina zaman jajahan bangsa Walanda. Milu patandang perang di desa Sembung, Tatar Subang, Jawa Barat. Ki Alip seorang santri, Lapidin Sandi Asmana, Banten kelahiranana. Lapidin revolusi dipimpin ku seni tradisi pahlawan kemerdekaan anu milu berjuang ngelawan penjajah Belanda ngaliwatan pagelaran seni jeung budaya. Dina mangsa Ki Lapidin katewa ku kaum penjajah tuluy diputus dihukum gantung pamenta anu pamungkas mulang hayang dijajab ku haleuang pamerdih Ki Lapidin mulih ka jati hoyong dipirig ku hariring dijurung ku alam suwung ku lagu Kembang Gadung. Alah copi wale. Ngawitan atuh. Bubuka lagu. Lagu apa wale? Kembang Gadung. Dina lagu Kembang Gadung. Jangan lagu puhun, lagu karuhun, lagu pangrajah panggung wale. Laras. Bismillah. Bismillah ngawitan manggung Abah Jojo metemeyannya cunya juga balik
muji syukur ketewel eselebeu eselepek juga cobi nedang widing maha suci kawas neng Adel wale Bang Suci sumuhun bulu suwet sawang siwi Abah Jojo kopi pahit kopi manis gue gula batu suruh tuh dawakan rayanya diborongkeun wale usaha diborong kubahado nada jembar Bapak Casdi saya bola ben ana je ana dong hampura mahkota osor iya tigus maka kawas balik bikin nyawanya sama kalem suci dong suci pangasuci iya ngedang di mahkota ton mamah nanek ujung saya bolbeng api di jaring Abah Jojo di api di jaringnya Jonya amin nada di jaring Bah Jalu kulan kapayun deui mundur wale sareng para karuhun kahandak wacair karuhun lain di bae nyangga ulang badai api janji ketua simpati iri dangki adaya juragan muda anu bade hajat hadir kembang gaduh
tampi udah pasti rajani Bang Bakti di sawah sing mak nyos mak ai sarombongan teh kitu